Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkan nami Abi Ardan Syah Ramadan di Breaking News Sunda. Pamirsa, atas kajantenan tawuran di Sukabumi, Jawa Barat, aya 10 siswa anu patali karena kejadian tawuran ieu. Teu disangka-sangka tawuran ieu atos direncanakeun ku mahasiswa dina sosial media. Supados langkung jelas, hayu urang tingali kajadianana. Aksi tawuran ieu ngalibatkeun mahasiswa ti SMK Bina Teknik sareng SMK Pasundan, Sukabumi, Jawa Barat. Tawuran ieu atos kajantenan di Pelabuhan 2 Februari anu kapengkerna. Wargi di daerah eta ngarasa sieun jeung saurang siswa atos terluka parah. Buntut tina kajadian eta, aya 30 siswa anu patali langsung dicana ke kantor polisi. Jumat siang, 4 di antara aranjeunana anu jadi tersangka. Oge kejadian ieu atos direncanakeun ku para siswa dina aplikasi WhatsApp. Sekolah Bina Teknik itu 3 orang, yang dari SMK Pasundan sendiri 1 orang. Ini terkait semuanya sudah ditetapkan menjadi tersangka dalam kasus ini. Yang pertama mungkin dari Bina Teknik kemarin dijerat dengan pasal 170 ayat 1. Sakitu bae warta anu tiasa kusun abdi didulun. Mudah-mudahan aya manfaatna kanggo balar ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa anu tos nonton video ieu, rajin hilap ngalek nya. Da ngalek teh gratis. Goodbye.